Awak terjelan Hayang Ojah, lengan jeng suku dibarengkos tembang dadung, bibir dibekem ku rembong, ukur panon anu bisa meletet, neges-neges keunggal benget anu keur ngaraponan. Sok sanajan teu pati jelas, sedengkeun ti jero lembur jelema reang ti jero wok, lampu senter nyorot kana beungeut. Ngagu sia. Nu ditergos hideung nyentak. Habak beureup buleud nenggal kena hulu angin. Dek ngakumaha? Kawas nu teu eling. Mureleng. Tenang, Bah. Moal bisa ngajawab atuh. Pan bibirna ge dibekem keneh. Nu ditergos hideung ngareret kana saurang deui. Nu direret Surti buru-buru ngudar karembong. Naon salah kuring? Ngajorowok sanggeus karembong leupas tina bibir. Jedak. Sirah didegungkeun ngabeledag dengar dapuran haur. Kula teu butuh pananya, tapi butuh jawaban. Boro-boro hayang ngajawab, sirah katur lengan, asa beulah. Dina nyanage kudu ngajawab, naon kudu dijawab. Kabeh nu dituduhkeun teu kungsi ngalaman, teu saeutik ge teu rumasa. Di kejauhan, sorak kohkol ditihdirkeun. Nuju jorowokan, beki ngadeketan. Beresan, sampe me datang masa. Heeh. Nu direret, dari Dei Surti. Regejeng, awak kuring dibawa ke lebah bibir jurang. Saterusna ke lewong. Ajol-ajolan hayang leupas. Hek. Gusti naon deui ieu? Nyampa tarang, linu tapak ti geledug. Beuki teu kahati wae ngimpi teh. Noron geus 2 minggu. Disaprak jadi satpam di pabrik anyar. Teu beurang, teu peuting, teu oleh ngimpi goreng. Komo mangkukna mah ngimpi teh bete pupugu keur nyumput di hiji rungkun nyarangkeun kapala bah hiji imah nenggang duduk janela rejem-rejem di hareupeun panto katingali hiji lalaki jangkung gede ciga nu keur amitan ka pamajikanana tiluan tukang ngeunana katingali lebah beungeutna hurung keur ngaroko eueuh nu aneh. Ngan, sanggeus eta lalaki jeung baturna jauh tidinya. Si awewena anu kacirina mah budak keneh. Ujug-ujug ngareret ka lebah panyemputan. Ngadelek, maredogkeun imut. Anehna deui, kuring tuluy ngahuit jiga nyieun tanda. Bari sasaring keran, panon manco kana janela. Teulila jolema lenge. Di jero kamar, ayin wadehem, kawas ngajawab tanda tikuring. Culang cileung heula, rangrek cengkat, cili rancung. Kadenye sorak kohkol, nungarona, atuh teu jadi. Terus kamari, ngimpi teh, kalah keur gulei, ngekepan awewe. Awewe nanu etakene, awakna melenghir sengit malati. Keur jongjon ngalambang sari, pantok kamar ayam najong satarikna ngajorowok bari mesat bedog. Sia mangkluk naha? Sakilat luncat ke juru kamar bari taki-taki. Sabot si awewe ngagabrug ngahalangan salakina. Buru-buru nubruk janela jeleng. Ngan orokaya. Di luar geus loba jelema. Senter brut-brut nojok kana awak
Cangkalak euy. Tuman jelema tukang rucah mah. Seseukeut bedog ting kolebat ka Tojo Center. Teuing sabaraha puluh numburukan awak. Tobat. Murungkut bakating ku soat. Nya akhirna kawas bieu deui. Ujug-ujug geus aya di handap. Ngurag tina kasur bari awak dibelit ku simut. Kesang tiis agak rajag pareuri saawak-awak. Duh, nasaha cenah eta awewe teh. Terus saha di mangklukna anu jadi kuring teh? Lah aingnya disriwan diwae. Tapi mun nyariwan atawa mun ukur impian leuweuh hartina, nah atuh unggal ngimpi jiga nu nyambung. Jiga nu ngahaja nyieun hiji carita. Naon edas we dina itungan teh buat jadi owah-owah tukang rucah jeung awewe nu geus boga salaki. Keur kitu suara HP disada. Buru-buru dirawel. Halo. Aya naon, Bro? Ditunggu ku Wing di warung nu biasa. Oke. HP di pareuman. Dri. Suara anu buka kosan nyelengkeung di luar. Panto dibuka. Aya naon teh? Henteu sih. Ngan tadi si Uwa ka dieu. Katingalina nama jiga anu serius pisan. Aya naon cenah? Mana ketehe. Oh. HP dialungkeun kana kasur. Terus ngarawel anduk muruka cai. Awak nu karasa pasiksak minggu-minggu ieu asa kaubaran ku nyecepna cai. Seger kacida. Aneh, sok padahal nyeri awak teh lain ku cape-cape teuing digawe atawa pas gawe ka bagian piket. Tapi nyeri awak teh disaprak remen ngimpi. Malahan mah mun dina impian nyeri dada tah geus hudang ge sarua nu nyeri teh dada. Bingung mikiran age. Kopi moka genep, gorpi sareng gehu, tabuh dalapan anterkeun ka posnya teh. Mangga jang Andri, kek ku Kang Warman dianterkeun. Sip. Bagian piket yang Andri. Sumuhun teh. Mangga. Muhun mangga. Imut ngegelenyu, bibir handap digegel saeutik. Babaturan kontan nyiku. Naon ari maneh? Uing karek ningali teh Epa serina kawas kitu ka maneh. Bibirnya itu loh. Kumaha kitu? Bari ngareret ka tukang. Nu direret geuning keur nepokeun keneh bari imut. Deg. Aya anu neunggeul kana dada. Lah, kawas nu teu ngarti wae. Kabaturan iku deui. Hus, dosa sia. Pemajikan batur eta teh. Nah, hanya tara-tara ti sasari teh Epa kitu peta. Pan geus biasa nongkrong di warung nape. Nah, lebih ke alaman mah bet beda. Teka harti. Babaturan Noel. Naon deui atuh? Kuring nyureng. Panona ditojokeun ka hareup. Barang direret. Uwa. Mang Warman. Manggut. Kaditu ka dieu. Hareupeun si Uwa teriuk-riuk. Komo maleseuri mah. Kalah mencrong. Teuteupna seukeut. Jiga nu keur nalek. Duh. Naon deui ieu. Padahal. Saapal uing. Si Uwa teh kolot. Anu kacida someahna. Pan biasa ge kitu. Mun panggih sok nanya. Terus sasalaman. Nawaran rokok. Ngobrol ngaler ngidul. Ari ayeuna. Tegugur teu angin buat ngahalangan jajalaneun.
jeng Mang Warman deui. Si Ua nyipitkeun panona. Ruk kuring tungkul. Aya naon, Wa? Da nyaneh nu kitu peta teh Warman. Mureleng Mang Warman. Hampura, Wa. Uing teu niat. Tampang rempeng. Rurusuhan Mang Warman mentas bari metot si Ua. Dipentaseun si Ua katingali keur tutunjuk ka Mang Warman. Boga salah naon maneh ka si Ua? Kade ah. Urang mah tamu di dieu teh. Kek, rarasaan mah teu boga dosa da. Apal sorangan. Uing mah tara ka mamana. Kaluar teh mun digawe ka Alfamart atawa ka warung Teh Eva atawa naon. Aya teh nya hubunganna kajadian bieu jeung kalakuan aneh Teh Eva tadi. Otak wing butak ditah mikir nu kitu mah eung. Jam nunjukeun pukul 8 leuwih saeutik. Opatan keur ngontrol. Di pos tinggal kuring jeung babaturan anu keur tibra. Sabot nungguan giliran. Lalajo TV bari hate mah teu paruguh, teu genah cicing. Pikiran kumalayang, kabayang deui imutna jeung dilakna Teh Eva tadi sore. Jeung sawangan-sawangan endah nu lainna. Lamun mah, lamun segma lah. Degung si Lila. Jang. Jangan ri, ye eteh. Lebah pantau gerbang, ayah nyelengkeng. Hagsia, nah abad jika surat Teh Eva. Antara riwas jeng atoh, buru-buru muka kunci gerbang. Ning buat ku eteh, pan biasa nage sok diantarkan ku si emang. Ih, nah tersuka gitu pami eteh nyalira anu nganterkeun anak. Ngajang ngilek. Ogo, seor, jejantung, joratu. Wios ku abdi. Ngasongkeun leungeun rek nampanan. Wios, hawa tos teuing. Wios ku eteh disimpenna. Buru-buru ngalacat ka jero pos. Hiup, ngehiliwir ambung malati nebak irung. Jejantung beuki ratu. Ku eteh disimpen caket TV-nya. Muhun teh. Iya artosna. Buru-buru nyokot duit dina luhur meja anu tita tadi geus disiapkeun keur mayarna. Song dibikin. Nanaon ieu? Duit teu ditampanan. Ramona nyurungkeun leungeun kuring anu keur nyekal duit. Tapi hasilna jadi lain. Ramona kalah ngarameus ramo kuring, da duit mah kalah murag. Kang, Kakang Dipa. Sora nalalaunan semua geter. Puringkat. Kontan bibir runyak renyung jiga aya nu maksa kudu untab. Rati Maya. Haroshos gebeg. Naha, saha Dipa, saha Rati Maya, pan kuring mah Andri, pan hareupeun kuring mah Teh Eva. Di luar sangkaan, duga bro, leungeuna meulit pageuh kana cangkeng, geugeut jika kabogo, nu lawas teu patepung. Ukur ngajengjen, tapi teu nampik, basa dada karasa haneut ditangkeup ku Teh Eva. Sok sanajan hati letik mah loba karempan. Kaambe deui seungit malati. Buukna nu ngarumbay ngadupakan kana beungeut. Sajongjonan ngahuleng. Lelembutan ngalayang ka mana boa. Asa-asa leungeun nurutan dek nangkep. Tapi reat ka babaturan ukeur kerek. Diturunkeun deui. Diangkat deui. Red day, lalaunan leungeun kawas aya nu mawa
apal kena cangkringna. Angot, selengseng, sengit malati beki rosa. Lami, tenohonan janji. Eta, nutup pupuguh keluar tina bibir kuring. Gebek, naha. Kakang. Teh patangga, imut kayung yun. Bibirna muka, tetepna nenden lahar anu kacida panasna. Beungeutna gelis, sok sanajan geus rada kolot. Kusabab peuting ieu mah dangdan, nya beuki tembong kagelisanana. Gunung nu puluhan taun teu aktif, tungtungna bitu. Lahar panas nu ngagolak, mancawura ka papat majab. Di luar, angin dolting saleor, ngendek-ngendek pos. Kaca kuat ka ngageber. Panto gerbang seng, nuluhurna 2 meteran, tinggo lomrang. Tinggo rodod, lalangit asa muter. Asa ujug-ujug pindah ka gigir, pindah ka handap, terus pindah deui ka luhur. Sengit malati, beuki rongkah, beuki nyambuang. Ampir-ampiran teu bisa narima na ieu irung bakating ku seungit kacida. Tungtungna les mabok ka ambeuan barang brai beut keur aya di sisi talaga. Leungeun Rati Maya kesangan nyekel pageuh kana pigeulangan. Paromana ngemu ka hariwang sarua jiga kuring sarua ngemu ka hariwang anu pohara. Leumpang rurusuhan sakabeung sok bareng ngareret ka tukang. Sagala kasieun tumplek nguseur kabeh ditu. Asa leuwang, asa ringrang. Kurubas, kurubas, lebah rungkun. Kolebat, cedak, ayam neunggeul kana tarang. Cengkang, hanca. Pamirsa, rupina mung sakitu, seungit malati beureum bagian kahiji, saterasna dilajeng ku malati beureum bagian kadua. Mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkung nasing kuring nyuhunkeun dihapunten. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.